Yang nyebut sabar, ha, ibu dakna lain. Oh iya, iya tahu. Oh, sok, sugan menang budakna ayah hadiah. Iya teh ayah hadiah nupang gede nate ayah HP. Jeng, iya tah. Ayah kaulinan plus duit 1 juta. Asli door presna. Ayah angke di cash langsung, aik dana kajian sok. Nah bro, jadi ini pengantinnya udah ada. Ini kebetulan di mana? Corong tanyakan heula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tah. Iya, kamar teh si Mamang teh komen di TikTok teh heuh tita datang ke acara kawinan na. Adi urang. Oh, Adi. Oh, tata Adi. Oke okay, heuh. Mamang sih eta. Oh, Mamang. Oh, ari ieu teh di daerah mana ieu teh? Bojong Bogor. Oh, lain Bojong Kenyot lain. Oh, heuh siap. Aduh, sok aing dikenyotkeun. Geus kenyot. Encan. Aduh, geus nyabut. Geus nyabut encan. Encan nya beuteul atuh. Enggak diasupkeun ku. Oh, heuh. Nyabutna teh handap. Kajeun sok teh handap. Teh handap lah cabut. Kajeun, nu penting mah asa bisa balik we urang pokona mah. Mayar gratis ya mah. Soalnya mayar mesti ditewak. Bebas nyebut nak. Bebas. Hanya nyebut sabar kali. KB. Kop berekeun. Di bere 5 kali nyebut dek teu. Dek teh mah. Ke hayang beraha? 700 kali. Oke, siap. Dikali 500 gitu. 10 kali nyebutnya. 5 kali we. Oh, 5 kalinya. Yang baru dah. Tapi ku urang dibere pertanyaan. Satu hal yang emang benci tapi sering dilakuin. Naon? Karak diberi 5 kali nyebut. Oh. Satu hal nu amang dibenci tapi sering dilakukan. Naon? Arah ke 5 jari. Naon arana? Mandi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah nyangges 2 kali. Itu bisa ngejawabnya. Deal, oke okay, 2 kali. Jawab mual. Mual. Berarti 2 kali. Oh. Pilih hela, bismillah hela. 1, 2, 3, tarik, jong. Hiji deh, one more. Huh, cenai pengalamannya, kasiri bangetnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, jong. Hatur no. Ini sahen. Saha. Mana ya, aturan kantor. Sahen lah, nanya nyebut. Terserah. Iya, bebas itu. Sok. Kita sut jah, kumah. Sok atau sut jah. Uang. Uang. Salah lah, tidio. Tidio banyak, tidio, oke? Tinu ngora. Oh, tinu ngora? Oh, siap. 17 ya? 17 naon? Masehi. Bentar, Bapak. Nyabut lah. Nggak pernah nyabut satu acana? Pernah. Oh, pernah. Oke. Kayak nyabut sabar, ha? Ibu dakna lain? Oh, iya, iya tahu. Oh, sok. Sugan menang budakna ayah hadiah. Iya teh ayah hadiah nupang gede nate ayah HP. Jeng, iya tah. Ayah kaulinan plus duit 1 juta. Asli door presna. Ayah angke di cash langsung, aik dana kajian sok. Hayang sabar kalau nyebut. Apa? HP-nya Italiannya. Ah iya, oh kalem. Sok, 2 kali nyebut. Apa aik 5? Sekali wa sekali. Oh sekali jawara jagoan. Sok, bro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, jok. Pampura, Bapak. Pampura. Sok, Bapak, yuk. Nyebut ya. Oh, sok, hayang sabar kali nyebut sok bebas. Dulu ini. Tiluhur ulah ti handap. Bising dibekok. Bising dibekok. Tiluhur nya hawae aya pitan eta mah. 1, 2, 3, duduk tarik buru 1, 2, 3. Jo. Ayo ah. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kemeh budak nanti tak carori supaya bapak nama Reli 1, 2, 3, jong mang, bismillah lah mang pilih nu panjang, nu pendek, nu badag sok 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, jong opos opa, jong ayo bisa aja lo bajong nah udah lo baju lemana tuh ame amin lila 1, 2, 3, jong tuh sok tak babe tamu arek nyebut langsung ayo gratis ya mah jong tak suka menang oleh oleh jong budak nah sok 1, 2, 3, cabut menang ya ambil gratis. Ambil gratis buat anaknya. Oh, elehnya kudu kerak datang. Oh, rezeki mati mana we. Oke, okay. Bapak atas ledang. Terima kasih. Oh, cing ciripit sadolang sabawang. 1, 2, 3. Ayah.
Kedeng menang naon ieu teh? Kedeng. Tah menang otok-otok. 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 Tarik, Mang. Tarik. Tarik.